Ya Allah, Abah. Nyerahkeun ulah ieu cinta nu. Abah make di dapurnya. Ya puang ka dapur. Nampuang ka dapur wae. Era ieu mah cintamu. Tuh lo bajal mah isin. Nampuang ka dapur wae. Tuh di mana deui sendalna leungitnya. Ongko ngariweuhkeun aki-aki teh. Yap yap yap. Ka dapur wae. Ih, ka mana deui? Astagfirullah, guys guys. Yap. Nam-nam uang di dapur, wek. Yap, uang di dapur, ulah pulang anting ring lo baca amat. Uang calik di dia ya. Ya, bidis nyandak. Tuang nadi dia ulah di lebet isin-isin ya. Oh, abah antosan di dia. Ya, tuang nadi dia. Kade, ulah kapayun deh, cicingi dia. Ya Allah, kemana sih abah? Tadi-tadi piwarang di dia. Iya, sanggup nama ayah tadi emam. Kalah ke erek kuncah kincih deh, yang ngerewang deh gitu. Astagfirullah, abah. Eh, naik ke mana deui? Ya Allah. Ieu ya, sate jembatur eh dibeuleum ieu ya, mah atah naik di kumaha? Di cicing ieu ya, mah dibeuleum heula. Ya Allah. Abah. Titah di dapur tidak tadi teh nya tengah dengge hayu ngarewong kan lo bajana. Nang ka dapur. Ih, nak kudu di kumaha nya ku kuring teh mah nya kudu ditalian deui mah atuh. Geus engke dipasihan nang. Ka dapur we mah. Aduh, aing mah aing geus eleh deui wae. Hah, aing mah. Astagfirullah. Ah, titah mi HP si Abah titah tadi teh tong ngarewang wae kan loba jama ngahinakeun. Ieu ceklan ka kamaen game ngeuning. Hah, aing. Ya Allah, titah ngajagaan si Abah nya. Kalau kamu main HP wae. Aki-aki nyen wae perkara geura aing mah. Yeuk, cicing geura papan keur loba seh mah. Cicing geura yeuh di dieu ya. Oh, cicing di dieu. Kesan ngejedog aki-aki ya teh bu ayo bu ya oleh-oleh na bu mari bu oleh-olehnya bu aing manu jarau teh kalah tinggal leos aing nican ngaladangan di ti isu ke hidup aing iya teh hari temawa nanan incu sok ngaruda gitu teh. Ah iya ya aya oleh-oleh sukan. Geus jaroh mang. Satu beulian aya babaturan dagang teh. Urang can ngaladangan ti isuk mang euy. Eh Ki. Alhamdulillah euy mane bisa jualan di parkiran bis euy. Nya tiraha. Tas aya meureun mang aya 2 bulan mah carita nu mang urang teh ngawin randa. Alhamdulillah loba duit urang teh dipangnyeunkeun kios di dieu. Sok atuh sok borong lah. Teu jauh disangkaan aing mah coba heula ge da maneh diuruskeun teh randa-randa. Tapi ya, syukur kita aya ayeuna mamunjang mah. Aya modal rugi sabaraan ya. Tah nu laleutik kieu mah mateng serba 5000-an tah. Nu laleutik kieu mah nu geus dikemas mah serba 5000. Lah ieu kerupuk naon lu? Oh, eta. Eta teh kerupuk ateng ngaranna teh. Dan maksudna kehen sih teh nyebutkeun kerupuk ateng. Aing mah serius sak meuli. Ih, pan heuh ngaranna teh kerupuk melarat jika kehidupan Mang Ateng sarua. Cugan goblok sia mah. Ya, nyebutkeun melarat ka aing teh nyaho eta pabrik tahu nu di Bojong Sereh nu saha, nu Haji Yaya bobal sia teh. Ah, itu bos pada mundur. Nah. Itu. Oh, nyanya, kela. Jih, ai cugan nu si Marluki warung teh. Sanes sih mah nu Habib, pangga selalu kemana menuju markiran? Ah, si tehen, karena gawean aing bapal teh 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 teh. Oh, we nu manehna. Lain euy si Neng teh bener kitu lemburna di dieu. Ai Sherlock nama bener euy di dieu. Hah, aing mah rajeun aya randa, ketemuan jeung randa jauh kieu aing paur sasap deh. Oh, iya gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak gening dugi. Anjir. Gelis oge euy. Teu sia-sia urang mah pae jalan satapak ge ieu.
Mohon teh, hampir habis asap kalau alhamdulillah ketemu ogenya teh. Hayu atuh kalebat. Ah teteh, moal hatur nuhun. Bias wae di luar wae, ayo di lebat mah bilih aya orang ketiga kek. Ah, nauhun ah teh masih bujang. Ya Allah, neng ini terpercaya, manya nggak bohong. Ya gara tinggal KTPA. Tapi udah tinggalin ketang. Lagi itu teh jika sanksi Sarlu. Ah si bebal ayang ngambek karena randa mah ampun ku aing digawean sia. Ku aing sia digawean. Kamari ngagawean ka aing sia teh. Hah, anjing geus pi omongin dia datang ubatan kieu. Natas di mana? Mateng. Lah, nanyakeun di mana lain eta mane tumben eta mah budak ulin teh. Jadi si Ate tos gaduh pemajikan. Aduh atuh teh didengeting aki-aki buru teu mah eta mah tukang ngebuli abi teh. Nah geuningan neng mah teu apaleun si teh budakna teh geus dua lalaki kabeh neng. Nah geuningan dianggap ulah dianggap nu kitu patutna. Tah sugan teh lain bayawak tuh da nu kieu teh. Lebok. Tah lebok.